Menang urang. Menang urang abah eleh. Nah, Eleh pak iya tai mah kuat tah jempol pan di mana. pan ieu mah nuduh curug. Lain nuduh masalah kai mah di mana-mana ge jempol. Bagus. Aing Aya abah dicoret turun kurang gitu tah. Tah. Aing euy hiji cenah kurang dicoret. Aing ampun Malah ieu. hiji. Cok sakali deui lah. Siap. Cok. Urang kene nu menang. Nah, make pan urang ieu cingir teh nu taeun ieu. Mah jempol mah di mana-mana ge nomor 1 jempol. Ai cingir naon gunana? Cingir. Heeh, naon gunana cingir mah? Astagfirullah, pan itu cingir, pan taeunana kakek. Pan alusna lamun cara alusna mah cingir. Salah gitu mah abah masalah. Iya nu menang mata jempol. Abah urang keleh deui coret deui wae abah mata urang. Ingat 2 kali ngan elehan. Udah orang menangnya tuh kakek orang coba. Ngan eleh we ayo. Nah, teteh. Mari deui cok. Ya. 1 2 3 menang urang. Nah, Eta mah pan ieu curug. Ieu palu, leuwih kuat palu mah. apa nih pinuduh kakek? Juga abah ieu pake nengo batu depan palu mah kuat. Hah? Matak ieu nu bakal menang. Abah mah keueuh eleh deui wae. Ieu teh panuduh ka mana-mana kakek itu tuh dituduhkeun ieu ku ieu nya. Nuduh itu ku ieu ieu teh. Nuduhkeun ku eta lamun di palu mah eta teh keueuh palu anu kuat. Coba besi. Astagfirullahaladzim aing salah kakek aing palu ke pan pinuduh ieu tah ieu curug ku curug. Palu nu menang keueuh ayo palu. Ngagunakeun rek baku make palu, arek nampo baku make palu. Aing ampun arek ilaha meunang. Nah atuh meureun urang kakek. Ku itu salah ku ieu salah nanaonan ieu teh. Aduh aing dicoret deui wae barang teh nanaonan ieu teh. Aing ampun aing si kakek aing ayo we ku ieu salah ira arek beunang naon manehna coet wah kok kan ngalahin salah wae kudu bekerja sama kakek kerja sama kakek itulah sama aneh si abah mah kudu pati teu cerot teh. Jadi urang bicara manehna mah eleh, daripada eleh abah mah deh teuing. Teu balik aki-aki teh kitu patut teh. aing geus serba salah sia lebok geus sia tah leuwih loba sia leuwih loba ku aing hideung kakek hideung sia leuwih loba aing di malaki mantong sia geus bunga aing hideung sia aing geus loba